Diibaratkan kalau orang hatinya keras seperti diibaratkan ketika dia mendapatkan nasihat seperti air di atas daun talas. Kaos cai di luhureun daun talus. Gitu. Ya tidak ada tapaknya. Ya itu karena memang hatinya keras. Nah, kenut jelema anu model kitu kudu kumaha kedah seringnya ibarat kalau kita memaku kepada satu kayu yang keras orang rek maku karena kain nu teuas cekap sakali ditakona tapakuna kudu minang takolan terus nakon lagi kudu tarik deh ya ieu mah keur mah lalaunan nakona teh tuluy saminggu sakali rek asup kumaha tuh ya kayak gitu hate urang teh bedegog hate urang teuas tahu nggak isuk ditakolan sina asup nasihat kana hate kumaha carana nya sing minang nakolanana bari niatna anu sae. Di antaranya yang ketiga obat kerasnya hati adalah wa qiyamul lailin. Bangun pada waktu malam. Osok nggak agar-ugah osok. Pira aku taragar-ugah. Ya, gugah wengi tajeng ka jam. Di jaman ke mana? Eta. Ya, eta tah kirangna teh. Ai gugah nama tos gugah. Ya. Ngajamban ya lumayan kajamban itu. Ngan eta kalakah HSD deui. Lain abdas heula, lain salat heula, lain maca Quran heula. Kalakah kana bantal deh. Tah eta ya. Kakiranganna teh eta tah. Nah, ti ayeuna mah diajar nya. Alhamdulillah tah sok gugah wengi alhamdulillah nya diajar teh mah. Gugah wengi teh ka jaman terus di zaman abdas terus abdas salat gitu kuduna nya diajar ti ayeuna diajar. Nu ngaji mah atuh beda kedah benten. Mun tara ngaji mah nya mangeujeuk kitu teh. Ayeuna sok ngaji kitu keneh mah ya. Daya bentenna jeung anu tara ngaos. Wayahna ti ayeuna mah kedah benten. Urang nu sok ngaji kedah benten jeung jalmi nu tara ngaji kedah benten tong sami nu lolong jeung nu beunta sami atuh nabi benten aing ngaji teh matak beunta ilmu teh ngabeuntakeun hate urang sok ngarah bareunta hatena nya tong sarua ieu mah ko sok ngaji tapi kalakuan teu beda jeung nu tara ngaji taulah kitu ayeuna mah tos ngaos mah kedah benten kedah langkung sae nya hubungan urang jeung Allah kedah langkung sae hubungan urang jeung papada makhluk Allah kedah langkung sae eta berkah tina ilmu anu manfaat. Ki musannif di sini menjelaskan di dalam kitab Kifayatul Atqiya halaman 50 wa inna ma kana qiyamul laili minal adwiyati aidan li'annahu mudhibu kaidis syaitan. Masya Allah. Di antara keistimewaan ibadah pada saat waktu malam, jadi waktu itu ada yang diistimewakan oleh Allah. Di antara waktu istimewa itu waktu malam. Beda itu, pengaruh kepada hati kita baca Quran siang hari dan malam, sholat siang hari dan malam hari itu beda. Ngaji siang hari malam beda. Ya, beda. Jadi ada keistimewaan waktu. Di antara waktu istimewa adalah waktu malam. Waktu malam itu waktu istimewa. Ya. Sehingga terjadi Isra Mi'raj malam hari. Ya. Memang malam hari ini waktu istimewa. Li'annahu mudhibu kaidis syaitan. Karena sesungguhnya qiyamul lail itu artinya ibadah pada waktu malam. Ya, bukan hanya sembahyang saja, apa saja pokoknya ibadah. Apa saja ibadah, rek wiridan, baca Quran, pokoknya ibadah. Diisinya dengan
ibadah saat waktu malam, ya, adalah mudhibu kaidi syaitan, menghilangkan tipu daya syaitan. Menghilangkan tipu daya syaitan. Kemudian wanahin anil ismi, dan menjadi pencegah dari perbuatan dosa. Orang kalau dia ya senang berbuat dosa, hobinya bermaksiat, lalu dia qiyamul lail, dia isi waktu malam dengan ibadah, akan terjadi apa? Berhenti melaksanakan maksiat. Yang tadinya hobi bermaksiat sekarang benci terhadap maksiat. Ini berkah ibadah saat waktu malam. Sok ajaran lamun orang yang apa ajaranku caranya. Ajaranku nyalira. Praktekkan oleh pribadi. Ya teh nyaan, ya teh dawuhan ulama teh buktikan. Mustahil bohong. Sebab ini para ulama mengambil dari hadis baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi mustahil bohong. Orang yang senang bermaksiat, hobinya bermaksiat, ketika dia hidupkan malam-malam harinya dengan ibadah, dengan sholawat, dengan zikir, istighfar, baca Quran, sholat, apa saja ibadah, dia akan berhenti dari perbuatan maksiat tersebut. Ini keistimewaan ibadah saat malam hari. Sok buktikan. Tak diajar nyaring di penting tetong eswai. Wanahin anil ismi, dan menjadi pencegah dari perbuatan dosa. Baik dosa zahir maupun dosa batin. Artinya menjadi kebersihan hati. Jelma lamun ayeuna teu migawe doraka, kadituna bakal bersih hatena. Dak wayahna diajar nyaring ti peuting. Ya atuh teu bisa jam 2 mah jam 3 atuh. Bu ya wengi keneh jam 3 mah. Nya jam 3:30 da subuhna jam 4 ayeuna mah. Ya diajar. Tidak mampu 1 jam sebelum subuh, setengah jam sebelum subuh sudah bangun. Itu harusnya ya. Ya mah geus adan ge can hudang keneh. Ulah kitu nya diajar ayeuna mah. Apalagi santri-santri ya. Santri-santri itu 1 jam sebelum subuh harus sudah bangun. Nanti kalian akan mudah untuk mendapatkan ilmu, untuk menghafal. Kenapa? Karena ketika kalian bangun pada waktu malam, ya diisi dengan ibadah, kalian akan mudah untuk meninggalkan kemaksiatan. Gitu. Wanahin anil itsmi, ya. Orang jika sudah dia hobi maksiat, lalu dia terus istiqamah, tapi istiqamah ibadah saat waktu malam tentunya dengan ikhlas, ya, dengan ikhlas. Tidak usah diceritakan kepada orang. Oh, teu kudu dikana statuskeun lah, teu kudu. Teu kudu geus sejempling lah. Pokona eueuh apaleun. Nya kuring tukang ibadah ti penting tah kitu. Teu kudu dikana statuskeun. Ini hati-hati itu status ya. Bisa-bisa beak tah ganjaran teh ku status teh nya. Gara-gara status itu ria, akhirnya terjadi penyakit ria. Akhirnya habis pahala ibadah saat waktu malam. Janganlah, pokoknya jangan di statuskan. Pokoknya sumputkeun tapi kabatur teu apaleun urang tukang ibadah di peuting. Kartos. Yang pertama, menghilangkan tipu daya setan. Setan akan lemah ya. Akan lemah untuk apa? Menipu kita. Tenaganya itu lemah. Ya, tidak ada kekuatan untuk menipu kita, untuk merayu kita. Itu tenaga setannya menjadi lemah. Kenapa? Berkah ibadah saat waktu malam. Beda gerak orang. Maca Quran ti peuting, Masya Allah, nikmatna ya. Salat ti peuting nikmat, beda. Ada nilai plus. Karena ini keistimewaan waktu malam. Wadafi'ud da'anil jasad. Dan qiyamul lail ini menjadi penolak dari penyakit. Ya, penolak penyakit dari jasad, artinya akan diberikan kesembuhan dari penyakit-penyakit. Nu baroga penyakit, nu ka dokter wae, itu wayahna gara sok diajar nyaring ti peuting. Dipakai ibadah tapi nyaringna, ya. Eta teh jadi sabab sehatna jasad urang. Mun awak urang hayang sehat, jika jasad kita ingin sehat, usahakan istiqomahkan ibadah saat waktu malam. Wa mardiyur rabbi, dan qiyamul lail ini menjadi sebab keridhaan Allah. Masya Allah. Orang kalau istiqamah di dalam qiyamul lail,
Allah ridho kepadanya. Wada'bus salihin, dan kebiasaan kelakuan orang-orang saleh. Jelma nu saroleh mah taraka kantun qiyamul lail. Itulah tanda orang-orang saleh. Dia sangat apa? Sangat sangat tidak mau, ya. Sangat tidak mau orang-orang saleh tertinggal ibadah saat waktu malam. Mereka gembira hati mereka jika mereka bertemu dengan waktu malam. Urang sok bunga panggil jeung peuting bunga rek hees bunga na. Da ibu urang mah barudak garaneng. Kala karek ti beurah hees peuting teh urang mah. Ya, ai batur mah lain, para wali mah betah. Ya, daya nu ngaganggu, nu kurang kring ai beurang mah harare es kabeh. Aya di peuting mah. Itu dak betah panggil jeung peuting teh tulus geunah nikmat. Mereka merasakan nikmat ibadah saat waktu malam. Mereka merindukan waktu malam. Urang ge osok merindukan waktu malam. Eta tadi teh urang mah rek hayang hees tibra. Lain hayang loba salat. Lain hayang jonjon ibadah. Kalakah hayang tibra ku nya lumayan sakitu ge nya, lumayan sakitu ge. Ngan niatan kulemna keur bekal ibadah, ngarah teu kaberangan subuh, ngarah teu kaberangan tahajud gitu, ngarah teu nunutan keur ngaji isuk-isuk gitu dah. Ya. Kunaon ada HS isuk-isuk aya kantor ngaji bisi nunutan. Lumayan sakitu kayaknya. Nah, itu usahakan ya, usahakan kita semua muslimin muslimin muslimat usahakan ya harus ada isi waktu malam diisi dengan ibadah. Usahakan. Nah, itu ketika kita istiqamah waktu malam ya diisi dengan ibadah, itu menjadi obat hati kita. Hati kita menjadi baik. Kalau hatinya sudah baik, Masya Allah, dia diridhai oleh Allah, dicintai oleh Allah. Manusia-manusia yang dekat dengan dia itu betah, ingin selalu dirindukan oleh manusia-manusia yang saleh. Itu kalau orang hatinya sudah baik, dirindukan oleh orang lain, ya betah itu karena hatinya baik.